aya nu nyentang nyeri nu sanesna nyeri bohong Pak, makanya bundi lautan teh saposa ayeuna. Nah makanya sanes anu tadi disampaikan Pak Kiai, yang terpenting dari langkah jihad urang yang pertama mungkin salanasan abdi edukasi Pak, karena baik dan buruknya partai umat, apalagi tadi disampaikan, saya yakin dari lisan sucinya Pak Kiai yang ahli zikir, ahli baca Al-Quran, pasti lisannya terjaga, mau mungkin bohong. Partai umat itu mudah-mudahan pribadi simkuring ngadoa janten solusi kanggo umat. Di tengah ayeuna panginten partai-partai berdiri hanya sebatas memanfaatkan agama. Nah, semua pasti sepakat badepan oge nu ayeuna termasuk hianat pangintennya ka Pak Amin sampai ke acara di Depok segala macam. Tapi pada intinya kita tarik benang merah, hampir semua partai hanya memanfaatkan bahasa Islam. Ya, di tengah hari baheula hayang ngancurkeun Islam, termasuk para presiden sekarang anu nyalon, tapi pada akhirnya mah nu tadina tri kopiah jadi kopiah. Nu tadina mereka benci terhadap Islam, bahkan mau membumi hanguskan Islam, nyatana ayeuna berlomba-lomba untuk mendapatkan wakil-wakil suara-suara dari Islam. Itu kan tak perlu dengan pemikiran yang dalam, yang cerdas, nggak perlu dengan S2, itu budak STG bisa nganilai jelas munafikna eta, jelas haramna eta dipilih leres dah gitu ya. Nah bukan masalah, memang untuk sekedar jadi caleg legislatif ataupun presiden itu butuh suara, tapi tidak bisa diraih dengan kemunafikan. Nah Abi yang khawatir kenapa sampai saat ini Abi terus berupaya berusaha menjalin kolaborasi, menjalin kemitraan, karena simkuring punya satu gagasan painten Bapak apunten anu kasuhun, mudah-mudahan ieu selaras sareng anu aya di partai umat. Insyaallah urang niatan panginten urang nawaituan, mudah-mudahan hadirna urang tadi sepakat tidak ada selembar daun pun yang jatuh di permukaan bumi dari pohon tanpa kehendak Allah. Daima sanes kehendak Abi, sanes kehendak Ceng Ab sareng Pak Kiai murni ieu mah panginten Allah ngagerakkeun ruh hati-hati orang sadayana kanggo supaya berjamaah, karena ketika orang pengen menang itu nggak mungkin Pak diraih kemenangan itu tanpa berjamaah, tanpa ukuah Islamiyah. Nu kaduana painten muncul na kemenangan pasti aya kekuatan resepanya, muncul na kekuatan pasti aya jalinan ukuah Islamiyah. Makanya nu pertama jamaahkeun heula, sujud ge bebarengkeun heula pasti bakal kuat. Da cek abdi panginten hapunten kasuhun, Yahudi Israel da perlu senjata, da pada hakikatan ke musnahna Israel da moal ku senjata. Anger bakal ku samurai. Anger bakal ku doa-doa urang. Maksud abdi kieu. Yang penting ketika kita menjalani berjamaah, cukup umat Islam sadayana batuk, bakal eleh Israel mah. Ku bergelorana urang takbir, Allahu Akbar, teu kudu ku senjata, hancur. Cuman edukasi eta sampaikan, baik oleh partai umat, baik oleh para kiai, para alim, para ulama, semua sampaikan. Jangan lagi sekarang berbicara hal yang memang patutnya Islam itu butuh sekarang diarahkan. Momentum kita tuh harus bener ke Allah, jihad, apapun bentuk jihadnya, sampaikan itu jihad gitu. Jangan sampai negeri yang begitu suci-na Al-Aqsa yang Allah lagi menyebutkannya, kita harus bersusah payah sapartai cuman katilu masjid ke opat masjidnya, sekalipun di Islam umroh ge ditamihan rukun aja banyak, rukunnya jadi genep jeung popotoan wajib. Begitupun panginten Allah nyarankeun sapar orang sampai ke bersusah payah itu ketiga masjid, salah satunya Al-Aqsa. Nah di Indonesia ditambahan jadi Aljabar sampai melan nganjuk ngahutang nih. Nah dalam artian berarti kita benar-benar harus sudah mengarahkan Pak dengan partai umat. Mudah-mudahan ini jadi landasan, jadi satu wadah yang menurut abdi nu tadi teh jadi cukang lantaran sampai na ilmu kepada umat, kepada masyarakat. Karena nu ayeuna panginten urang dinina bobokan ku sistem. Nah, sistem yang dibangun pas sekadar dijelasin musim kuring paintennya hadirna punten bahasa simkuring rada seukeut, da simkuring secara pribadi tidak atas nama kesepuhan Rama Simkuring atau partai atau yayasan Simkuring tidak, tapi ini pribadi. Anu jantan masalah, da simkuring mah mempunyai keyakinan Islam di Indonesia atau negara Indonesia NKRI nu kita cintai banyak, da teu butuh Anies Baswedan, teu butuh Ganjar Pranowo, teu butuh Prabowo. Sekalipun lamun mah memang Pak Amin yang menjadi satu sosok figur nu kita dicintai, bentennya rajulun salihun insyaallah. Nah, begitupun Pak Amin bukan tidak butuhkan. Selama mereka berdirina di parlemen, berdirina jadi legislatif, berdirina jadi presiden, tidak bisa merubah sistem, maka Islam bakal kieu-kieu wae. Nah, yang perlu kita sekarang
edukasikan kepada seluruh umat itu yaitu sistem, bahwa sistem yang terbaik itu ya sistem Allah. Begitupun tadi nyambungkan punten simkuring nyarios itu teh sahur Pak Haji tadi, partai umat itu ada hal yang eksentrik, ada hal yang berbeda di partai-partai yang lain. No lain mah menghalalkan segala cara untuk jadi menang teh. Kita mah murni karena Allah, lillah karena Allah, mentauhidkan diri. Ada masalah menang mah dek ajol-ajolan meak harta dek nginjem duit IMF ge moal menang katanya. Namun Allah tidak berkehendak. Nah, edukasi eta nu ayeuna kurang kudu diarahkeun. Lillah, tauhid. Yang tugas urang mah kan dua, cuman ikhtiar aja, doa painten, selebihnya pangintennya tawakal painten. Tapi pamisim kuring mah tawakal heula painten terus ikhtiar gitu. Terus teh Pak Haji. Ayatna mah terang sih kan intina mun telepat tawakal heula baru ikhtiar. Nah, sakali deui painten hatur nuhun kana silaturahmina, insyaallah nyana kabarokan ka musim kuring sakali deui mudah-mudahan painten urang sadayana biasa disinergitaskan ku Allah dipaparin rezeki kemampuan banyak untuk sama duduk bareng supaya naon nu jadi problematika keumatan nu aya di Indonesia teh segera terpecahkan. Dan nu kaduana kumacarana urang tadi tertarik abdi di partai umat supaya urang bisa sama-sama meruntuhkan egosentris masing-masing. Karena di Cikajang Pak aya 24 calon ayeuna anu aya di dapil 5 itu informasi ya, validna wallahu alam. Termasuk di Cibodas satu desa itu aya 10 caleg. Dan insya Allah 60% tersumping ke bumi abdi ka dieu Pak. Sesana di PKS. Tapi maksudnya simkuring belum menentukan sikap. Karena kita jelas aturan larangan perintah petunjuk sadayana tos aya dina Al-Qur'an, jelas-jelasna panginten memilih seorang pemimpin ge sosok tos jelas pangintennya dijelaskeun. Nah itu yuk perlu kurang digelorakeun panginten ka umat gitu panginten. Supaya urang teh laras-laras bisa mencairkan suasana kembali di tengah ketegangan. Nu kaduana panginten di Bani Sakifah oge di Madinah kantos dijelaskan bedanya urang teh tidak boleh sampai terjadi kekosongan kekuasaan 5 menit pun, 1 menit pun gitu setelah Rasulullah teh kudu aya penggantina. Begitupun ayeuna di urang. Nah, setelah Pak Jokowi panginten insyaallah lengser, nah urang laras-laras mudah-mudahan ieu teh jadi gerbang akhir zaman. Soalnya dalam artian punten-puntennya lamun ditinggal keresahan dunia kan itu terus resah ya gitu, terus bener-bener orang teh dijauhkan, digiring bener-bener ke hal-hal yang memang sudah tidak rasio katanya, kebunuh jami di Palestina dan segala macam teh dianggap sudah biasa. Dan ketika dipublikasikan di YouTube banyak di media sosial apapun umatnya seolah biasa wae. Bapak abdi simkuring tadi aya lucu hoyong gumujeng aya keheul aya Pak simkuring teu ninggal videona, tapi Rama simkuring tadi sampai ka ngengklak nyontokeun Pak Prabowo itu di tengah ulang tahunnya dia ngengklak joget. Iya. Di tengah saudara muslim orang sekarang sedang ditindas. Itu kan bukan hal yang lucunya. Jadi seorang pemimpin itu lisannya harus terjaga, hatinya harus selalu istiqomah berzikrullah muntang ke Allah supaya orang diberi rezeki kekuatan untuk bisa merubah tatanan dunia kaperadaban anu tadi ibadatun thayyibatun warabun ghafur. Nah, pada hal ini panginten simkuring kalintang dingah punten sakali deui harus binikmat nu sumping ka dieu teh sanes ti partai umat wae dirindukan hadina ku simkuring ka dieu dari Ari simkuring mah sanes sasahanya. Tadi ge alhamdulillah simkuring mah bingah ku teu kenal dalamun simkuring emut kana cariosan guru simkuring pangintennya panutan simkuring nu janten sepuh katanya janten simkuring dididik untuk tidak sombong sekalipun di Garut insyaallah baik itu FPI apapun semua insyaallah kenal ka abdi sa ageungna painten tapi alhamdulillah dina sayeuna teu karena ka abdi da khawatir itu jadi ujung tombak kehancuran abdi nalika seueur nu kenal ka abdi enggeuna jadi sombong segala macam. Terlepas panginten batur mah hoyong pepenak sareng bupati, hoyong pepenak sareng wakil bupati teh sesah. Ai simkuring mah justru diuber-uber ku wakil bupati ge sampai ka 4 kali sumping sepuh abdi ge janten saksi hoyong tepang sang abdi justru abdi nu menghindar Pak. Abi mah termasuk orang nu sombong olo-olo babeta mah. Nah, akhirna mah anger simkuring teh kudu mancing di dapil 5 gitu. Di PKS gitu ya. Begitupun kamari panginten kasumpingan maksa tapi simkuring qadarullah panginten ima bukan biiznillah tapi qadarullah panginten tetiasa sumping sareng beberapa caleg di PAN panginten karena memang notabene panginten PAN masih melekat panginten ke Muhammadiyah nya banyak. Nah itu mah
panginten tanda kutip dai sebetulnya mah tersentuh tapi mereka masih memanfaatkan fitrah kesucian Muhammadiyah benarnya dai masih Muhammadiyah padahal mah kesentuh politik identitas. Nah pada akhirnya pangintennya simkuring teh kembali dari karena visi misi simkuring secara pribadi ngabangun yayasan panginten lebih ke ukhuwah Islamiyah. Karena nu tadi punya prinsip simkuring tetap Islam teh kudu menang. Sekalipun dimenangkan sama ku Allah. Tapi panginten ikhtiar na simkuring nu tadi bikin yayasan namina Yayasan Rindu Kuat sampai ku Bank BSI dipersulit, sampai perizinan dipersulit karena jelas kan di tengah musuh-musuh Islam memecah belah umat Pak, hoyong ngahancurkan umat, hoyong ngabinasakan umat Islam, bedanya khusus nama agama Islam, simkuring malah muncul dengan nama Yayasan Berindu Kuah. Kan itu jelas nantang atuh, batur mah sibuk memecah belah abi malah ngahijikeun. Alhamdulillah pada atas izin Allah panginten Pak bismillah panginten sampai saat ini khususnya 13 kecamatan anu aya di Kabupaten Garut tugas abdi tos lebih ti dewan sebetulna mah. 13 kecamatan simkuring berhasil masuk panginten ke mesin-mesin besar nu aya di Kabupaten Garut menyampaikan visi misi nu tadi panginten urang aja kayu urang berjamaah dan alhamdulillah di Cikajang khususnya jadi trendsetter jadi pusat di tengah Covid kemarin satu-satunya masjid di Kabupaten Garut anu di Cirian bahkan saya ada 4 pasal anu diancamkeun ku abdi ketika di pas Covid abdi nyumpingkeun Ustaz Abdul Somad. Nah itu sadayana bermuara ke abdi Pak. Jadi termasuk Ustaz Abdul Somad itu inisiatorna abdi panginten nu hadir termasuk kapungkur aya genep titik itu awalna ti abdi panginten. Nah, termasuk ti Ustaz Jujun Junaidi ke sami. Termasuk Kyai Haji Aten di Garut itu sami izina ditembuskeun ku abdi panginten. Dalam artian abdi sudah tidak mau melihat lagi umat dibodohi. Wah, Covid teh ABCD abi kan medis Pak. Saalita mah meureun teu bisa dibobodoh teuing gitu. Tapi abi kan wajib hukumna abi mendakwahkan, mensiarkan bahwa ini teh benar atau salah. Jangan sampai abi berlindung kepada kebiadaban. Banyak biadab itu tidak hanya membunuh jami wae, membunuh karakter, membunuh ideologi, membunuh pemikiran itu sami biadab menurut abi. Nah, menurut ketika Allah menurunkan satu ilmu nu saalit ka simkuring panginten, nah abi harus dakwah dengan cara abdi. Daya abi mah kapungkur izin ketika abi hoyong dakwah ukhuwah di Kabupaten Garut, jujur abi izin kanu janten sepuh kaduanana panginten ari sepuh mah memang tadina landaskan ti organisasi sareng ti politik sampai kan nyangem emot kene simkuring mun cek bahasa heureuna mah aya di dinya santri lain, kiai lain, ulama lain, pesantren gitu pernah hayang ngahijikeun umat. Kan bapak ge digedekeun ti Muhammadiyah teu bisaeun Muhammadiyah ge ngahijikeun umat cek asarannya. Tapi na yang budak leutik kitu nya teu pernah pesantren lain kiai tapi yang ngahijikeun umat. Tapi ketika tekad itu kuat, alhamdulillah panginten Pak, ku Allah teh dibidian abi sampai ka bisa jadi satu-satunya orang disebat lagi pelopor dakwah ukhuwah. Sampai ke Kyai Haji Cecep Abdul Halim abi sombong Pak nuju uwih ti Jakarta abi ditelepon nomor saya teu diangkat Pak. Nah ketua PA 212 panginten Cenggani nah telepon eta cenah ditelepon da aya nomorna kumaha Pak Ceng eta cenah Pak Kyai Haji Cecep Abdul Halim telepon cenah ka antum saha Kyai Cecep Abdul Halim tepan abi balaga Pak apa dan memang eta nu gaduh pesanna abayina anjeunna tokoh segala macam akhirna ku abi ditelepon anjeunna hoyong silaturahmi ka abdi alhamdulillah tiasa silaturahmi ka abdi. Panginten setelah silaturahmi menyampaikan dialog keumatan bedanya yang akhirnya panginten termasuk untuk aksi kamari oge untuk aksi besok oge insyaallah dimulai PA 212 pangintennya Hisgar atau napi organisasi Nusanesna panginten selalu bersinergi ngajak abdi. Cuman abdi memang tidak muncul Pak karena abdi kan punya yayasan ukhuwah. Khawatir ketika abdi heureuna bisnis oge Pak ketika rama abdi nyangem kemarin abi dicalonkan jantan PC Muhammadiyah penterbanyak. Nah hampir sadayana sepakat bahwa abi kedah nyandak Muhammadiyah kalau di Cikajang Pak puntennya di Cikajang supaya tiasa ada kemajuan Ben. Tapi abi menolak. Bukan tadi punten Pak, bukan abi tadi kan istri bapak diancam banyak ongko ngobrol hayang badatun toy batun gopurnya tapi pada tawaran nolak. Nah tapi nolak aku terlandaskan gitu dalam artian ketika abdi dakwah ukhuwah nu kaduan abdi gaduh bisnis ketika abdi kan ya bisnis diagungkeun karena sosial Pak insyaallah hadirna abdi panginten bukan untuk memperkaya diri insyaallah ketika hadirna klinik yayasan segala macam dia murni untuk keumatan panginten bahkan rama abdi pernah nyangem ari saklieur boga klinik boga yayasan nu pribadi pangintennya teras gaduh PTOG tapi di injeman duit beteu boga-boga dalam abi jujur mah bisi bapak teh patul jaiyah di nah emang sarana dikaumatkeun karena punten-punten sejarah itu kan bakal terulang
Rasulullah teh bukan hadirna Rasulullah bakal aya deui bukan, tapi sosok Rasulullah itu dakwahna bakal oge. Makanya dakwah Rasulullah teh sampai saat ini panginten dirindukan oge nya, baik itu sahabat segala macamnya. Mudah-mudahan panginten hadir Nabi teh secara rinci, bukan hadir secara umum nama menjadi solusi untuk umat, tapi hakikatnya memang hancurna Islam pada saat ini karena zakat tidak dijalankan, sedekah infak wakaf tidak dijalankan. Karena Abi sekarang sedang menggelorakan infak, sedekah, zakat, wakaf produktif. Dalamun zakat hungku dijalankan sesuai asnaf tong ditambahan, nu kadua asnafna ulah jadi 10, Pak. Asnafna tong ditambihan, hak anu janten nu nampi segala macam dipasikeun, terus diedukasi untuk supaya umat sadayana melakukan zakat. Moal anu ngenceleng Pak, moal aya masjid asairiyah moal aya orang anu susah ngabangun pesantren moal Pak, hanya sekedar ngagaji. Ayeuna kan jadi problematika janji palsu para caleg di semua partai, henteu partai umat mah duka dacan ka kuping mesti siap hadina simkuring janji legislatif segala macam asatid segala macam urang digaji. Engke mah urang dilayakeun hidupna, urang dilayakeun pangintar rumahna segala macamna. Pada hakikatnya kan seperti itu nyapanya, tapi pada fakta di lapangan kan tidak seperti itu. Tapi abdi dengan kontribusi sampai saat ini alhamdulillah dari yayasan itu sudah membangun kirang langkung panginten 12 rumah. Panginten alhamdulillah lebih dari 2.100 kegiatan nu abdi pernah dilaksanakeun. Hadirna tokoh-tokoh nasional ka Garut khusus nama khususnya ka Cikajang, umumna ka Garut, mangga tiasa ditaroskeun. Itu insyaallah simkuring nu janten wasilah panginten nyumpingkeun aranjeunna, dan memang nu dicandakna antara para habaib mah insyaallah itu simkuring nu nyanakna. Dalam artian ieu mah cuman tahadus menikmat nyampaikeun, bukan suatu kesombongan betanya, supaya sinergitas antara abdi nalika engke Allah ngagiring nu tadi teh hidayah ka abdi maparin kesempatan untuk bekerja sama menjalin kemitraan sama partai umat, tidak menutup kemungkinan. Karena nu tadi teh urang samikeun lah visi misina heula. Karena abi alim sampai ka partai itu hanya dijadikan ujung tombak mereka kaum-kaum munafik, kaum-kaum kafir gitu ya. Yang sekarang masuk ke Muhammadiyah, masuk ke NU, masuk ke Persis, masuk ke partai untuk merusak tatanan terus dikelola raras-raras. Yang akhirnya NU kebagi jadi genep 10 Pak. Enten Pak. Muhammadiyah sekarang kan ideologinya satu, tapi kan nyatanya masih banyak yang tidak bisa berjamaah. Begitupun Persis sekarang jadi ancaman yang luar biasa segala macam. Nah, makanya penggiringan opini-opini sekarang untuk menghancurkan partai umat segala macam kudu bisa diredam ke orang dengan cara yang pertama menentukan sikap terlebih dahulu. Sebetulnya jujur awal-awal habis pribadi mah kecewanya kok Pak Amin bikin dari partai baru. Kenapa lamun misalkan dianggap PKS, ini mah contoh unggulnya. Kenapa lamun dianggap PKS satu-satunya partai pada saat itu yang memang notabene hampir 70% lebih ke Islam memperjuangkan, nah betul hiji kabeh. Ima pengintar emosi sim goreng gitu. Kenapa Pak Amin harus memisahkan diri? Kenapa harus Mas Yumi misalkan harus beri segala macam misalkan? Tapi notabene kan ketika abdi masuk lebih dalam kepada pakai segala macam, memang secara prinsip pengintar banyak, nah sudah tidak bisa lagi 100%kan tauhid karena Allah. Jadi sekalipun tadi kita khawatir partai-partainya hanya memanfaatkan karena Islam itu terbesar di Indonesia, mereka butuh suara terbesar dari Islam, makanya Islam terus dibawa Pak. Pada jero nama tetap pentingnya gitu. Makanya lamun misalkan toh engke abi berusaha mempelajari partai umat lebih dalam, panginten yang mudah-mudahan selaras dengan uku abi tadi di mukadimah disampaikan. Mudah-mudahan iya jawaban ti Allah panginten. Da mau ujung-ujung menangnya. Mudah-mudahan hadirna partai umat itu menjadi solusi untuk umat. Ayeuna minas solusinya panginten di Jabar-Jeber mah jauh banyak karena pamiku simkuring diangkat skala prioritas panginten anu namina masalah keumatan nu aya di Indonesia, khusus nama problematika nu aya di Islam itu moal beres diterjunan ku urang ku duaan, moal beres diteuleman ku urang hoyong futuhna Islam di Indonesia teh ku waktu 2 tahun moal mungkin. Makana butuh berjamaah heula. Lamun urang pas jalinan ukuhan atas kieu, alhamdulillah NU ieu Persis ada koneng-konengan salib. Insyaallah panginten nu tadi teh makana gerbang akhir zaman 2024 teh panginten leres mudah-mudahan ya gitu, dalam artian kumacarna urang menjadi wasilah, menjadi jembatan untuk mencerdaskan bangsa gitu, untuk mencerdaskan umat. Hapunten Pak Kiai abi rada capetan ku margi saking semangat pangintennya. Kalau tadi teh ternyata masih banyak orang-orang anu memang peduli terhadap umat, peduli terhadap Islam. Nah itu nu sing kuring reus teh. Henteu ngaraos nyarira Pak. Kamari mah sosok Umar, sosok Abu Bakar, Utsman jeung Ali teh dikeguwa ku nyarira Pak. Punten.
nya mayar ustadna kudu sorangan, dia kudu ngajemput, mata bapak mah kamana sak ngajemput mu balik nya ngajemputna nya bensinna nya mayarna, nya jajaburna nyari rawa. Makanya ketika tadi muncul sosok-sosok luar biasa di Partai Umat mah gitu. Pak Ismail misalnya kayak kemana orang siar ya ka Banjarwangi kan bapak teh tadi mobilna jadi bensinna tapi nu nganter kan gitu ya. Nah ketika semua itu sudah terjalin mari di Partai Umat kita bangun sosok-sosok nu tadi, bangun sosok-sosok sahabat ulah nu tadi teh abi jujur lah rada reueus ternyata jawaban abi aya di Partai Umat jujur selama dimulai PDI sumping ke abdi jujur abi mah wah terserah nah dari abdi mah pengen tidak menentukan sikap sampai sana di deklarasi sampai ka petilu punten-punten ke abdi deklarasikan Pak Isa ke abdi itu bisa bahkan abdi trik politik abdi punten Pak bukan trik politik anu dianggap ku abdi trik politik anu klasik tapi trik nu dianggap ku abdi punten politik punten-punten ya anu insyaallah modern dalam artian ketika ayeuna abdi milih aya 3 calon di desa nu jalur kepala desa lamun abdi idhar milih hiji naon disebutna ditokohkeun ku masyarakat sebagai calon mungkin nu dua ieu bakal ngewa ka abdi Pak lamun ieu meunang rada leuheung mun abdi rada salit bisa berkuasa tapi lamun abdi eleh ge makanya geus dipikang ngewa ku nu dua aja ya eleh kan jadi gena aspirasi abdi tidak tersampaikan makanya begitupun di partai abdi tidak berdeklarasikan termasuk ke Partai Umat sekalipun nantinya abdi berlabuh ke Partai Umat untuk saat ini abdi tidak mendeklarasikan karena ada hal yang lebih besar yang nuku abdi perlu dipertahankan yaitu umat lebar bisik ieu akhirnya abdi terus jadi sosok anu saalitna dikenal di Kabupaten Garut sebagai inisiator ukhuwah tiba-tiba abdi lebat ke Partai Umat mungkin petilu bakal ngajauhan ka abdi entonglah Pak Ishak teh nama kan gitu tapi ada saatna abdi tos izin ka sepuh bahkan sepuh mah tos ngajurung wae ka abdi nu kaduana panginten beberapa kiai termasuk panginten Pak Kiai Haji Cecep Abdul Halim di nu sanesna oge Kiai Haji Aceh Aten Muhyiddin Mukhtar di SI-na termasuk panginten ti versis mah abi kena caket sareng sadayana karena memang tadi teh dijalinan abi mah ukhuwah. Abi mah kamari sampai kati pemuda Pancasila masih anjas ka dieu Pak jadi penasehat di naon sebetulnya pemuda Pancasila abi nolak. Bukan lain gratis gitu kieu tapi abi nuju nyandak ukhuwah Islamiana. Khawatir justru itu siasah Yahudi kanggo ngancurkeun abdi Pak. Mata Pak Isa kudu digiring ya ka umat, kudu digiring kapan supaya abdi tidak kan jadi terbatas langkah abdi. Makanya untuk sekedar berbuat baik abdi sementara tidak dulu mendeklarasikan diri untuk jadi caleg dan segala macam. Sekalipun ka bapak mah tos anu ngoloh, kudu ti PAN mah ti PKS mah Dr. Helmi lagi 4 kali sumping abdi tapi untuk sementara. Segalanya biaya. Iya. PAN mah tos sugi ka abdi untung aya ongkos politik. Nah, sampai kan ngolo dah anger Pak, endingnya udah aya. Yang penting mah jadi kenal lah Ishak naik, kan itu mah kan jadi bingung. Nah, dalam artian pengintan tetap abinya memikirkan hal tersebut Pak. Pengintan ayeuna mah egosentris abi diturunkan, mangga anu langkung caket ke Allah, pengintan hibah ke Allah nu dampir pertolongan teh sumping pengintan ke orang-orang anu memang lisanna terjaga, salatna terjaga nyata Pak Kiai mancan heula ti payun abi ngadorong Pak dengan sepenuh hati insyaallah urang jadi heula. Nah, kema penginten boh Bapak abdi heula ataupun abdi heula mah di periode berikutnya mah urang sangatkeun ka Allah. Nu terpenting mah berdoa abdi hadirna urang di dieu teh musyawarah karena abdi gaduh salah satu naon kuotas pengintennya. Ternyata abdi kan sering bermusyawarah ieu Pak dan alhamdulillah lamun urang hoyong menang segala macam segala sesuatu diputuskan di musyawarah dan insyaallah musyawarah itu berkah dan hiji deui tidak akan rugi orang yang bermusyawarah. Apalagi musyawarahna penting sesuai adab, sesuai anu dicontohkeun ku Rasul. Yang pertama dibuka ku mukadimah, dibuka ku bismillah, sadayana nu dikaluarkeun tina lisan-lisan urang murni keumatan, punten bukan kepentingan pribadi. Da abi ge yakin tadi punten Pak Kiai Pak Haji sareng Ceng Aab mengutamakan bahwa abi pengen mancing tidak, tapi itu mah suatu hak pengen pribadi dan bukan untuk mendeklarasikan bahwa saya yang terbaik. Tapi abdi caleg anu pantas dipilih Pak Inten. Amin. Itu dengan kopiah mah insyaallah Pak. Apa tuh sekali deh abi pilih kapanjangan, sekali deh abi kalintang bingah Inten Pak Haji. Makanya nu tadi teh ketika abi tadi waktu 3 hari ka Penggernya ngajadwa hapunten anu kasun sanesok sibuk simpulin teh. Kamarnya aya uleman di Habib Nova pentennya sekaligus di IBHRS tapi Pak Inten abi tidak berhasil tepangnya karena kan ada urgensi janten abi ngobrol dengan beberapa habaib sami di naon sebenarnya di dalamnya berbicara tentang keumatan mau dibawa kemana Islam langkah naon pada diambil